Hadirin yang berbahagia, tibalah saat yang kita nanti-nantikan, saat yang kita tunggu-tunggu, merupakan acara inti Mau'idhah Hasanah, silaman rohani yang akan mengupas tuntas tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang akan disampaikan oleh Al-Ustadz Fajar Ali At-Tibrizi, atau yang sering kita kenal dengan sebutan Kang Anom. Kepada Kang Ustadz Ali Fajar Ali At-Tibrizi, Kang Anom, waktu dan tempat sepenuhnya disilahkan. Tala'al badru alaina min saniyati wada wajaba syukru alaina mad'a lillahi da. Tala'al badru alaina min saniyati wada wajaba syukru alaina mad'a Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nunda lauk dina karambah daun salam sapalastik nu haladirna loba nu ngajawab salam ngan ka pasar meuli salam balikna meula kentang, mudah-mudahan nu ngajawab salam singgera kabalayar hutang. Nu amina paling kenceng ibu-ibu bapak-bapak nu lieur. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylatan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul kubra wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul ilmi wat tuqa. Salatu wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri, amin, wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin walhamdulillahi rabbil. Puja kalih puji syukur hayu urang panjatkeun ka Allah Rabbul Izzah nu parantos masian ka urang sadaya mangjuta-juta kanikmatan, wabil khususil khusus nikmat sehat iman sinaram Islam. Alhamdulillah, yang pada malam hari ini cuaca terlihat terang benderang. Kira-kira ieu lamun ngajina 5 jam siap ibu-ibu, 7 jam siap, bohong. Salawat miwa salamna ayo orang panjatkan ka junjunan alam Sayyidul Habaib Sahibul Makhlukat Sayyidul Kaunaini Wassaqalain, Kanjeng Nabi orang sadaya baginda Nabi Yuna Muhammad. Mudah-mudahan orang sadaya khusus nu halaladir dina wengian ayeuna jaga menang syafaatul ummati Rasulullah. Amin amin ya Allah ya Rabbal.
Al-mukarramun wal mu'tadamun, para alimil ulama, para kiai, para asyatidil kiram, wabil khusus nukusim peribados dihormati aparatur pemerintahan, Bapak Kepala Desa Sumur Gede, Bapak Hasan Pernama, mudah-mudahan aya dina raraga sehat wal afiah amin, yang jembar rizkina dan menjadi pemimpin yang baik, bijak dan amanah, amin ya Allah ya Rabban. Wabil khusus Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Bapak Haji Ahmad Fauji, mudah-mudahan manten asing di pasian barokah dina hirupna amin. Pangarsa guru urang sadaya Abah Kiai Haji Solihin Al-Hafiz, mudah-mudahan guru urang siding manfaatkan dina kahirupan anak ilmu na manfaat pikeun urang sadaya. Al Ustaz Wawan Hermawan, Kiai Haji Khatib Syihabuddin, dan segenap para alimil ulama alladzi lam yudhkar ismuhum ta'ziman wa takriman lahum. Tatiasa diwiji-wiji nging tengirangan hormat ta'zim sareng mahabbah abdi, urang doakeun para guru-guru sing sehat, barokah, jembar rizkina, panjang umur taatna, sing ditambah istrina. Dan yang saya hormati serta saya muliakan Ketua Karang Taruna Kecamatan Cilamaya Kulon, yang tidak lupa juga saya hormati Ketua Karang Taruna Desa Sumur Gede, alhamdulillah hadir di tengah urang sadaya. Nubejana Ketua Karang Taruna istrina 2 Pak, benar tante eta Pak Lurah kalang kan nih. Orang doakan mudah-mudahan ketua sing sehat sing barokah amin. Salam takdim yang terkhusus yang saya sangat cintai segenap panitia penyelenggara acara acara Isra Mi'raj yang luar biasa, effortna bukan main-main Pak. Kadang-kadang panitia dalam acara sok loba dipohokeun begitu acara tos dimulai, betul. Urang mah tos caralik di parayun dengan bangku yang sangat indah. Saya pun sama. Di atas disediakan air 7 kurma, adem sari, air putih ngan kopina teh aya. Kopi gudai mengeunah ieu. Urang doakeun panitia sing dijembarkeun rizkina barokah hirupna amin. Andai tidak ada pergerakan dari para panitia pemuda khususna anu diprakarsai ku orang tua, maka acara ini tidak akan terlaksana, betul. Dengan adanya para pemuda bergerak didorong oleh orang tua dan kesepuhan sadaya, di malam hari ini kita berkumpul. Maka kumpulna urang sadaya dina ieu patempatan saur Kanjeng Nabi, al jamaatur rahmah, berjamaah akan mendatangkan rahmat. Amin. Yang tidak lupa juga saya hormati dan saya muliakan tim hadroh, alhamdulillah menghibur, membimbing kita membaca sholawat pada malam hari ini. Nukara rasep alhamdulillah. Ibu mun boga anak parawan ulah ka mamana tikahkeun ka tim hadroh. Insyaallah anak ibu mau nikah jeung tim hadroh bakal dijaga. Hadroh bae digebungan ngomong anak batur. Kita tadi ngagebungan hadroh we Pak. Nang doakeun segenap tim hadroh sadayana sing sehat barokah amin. Masyiral muslimin, jamaah bapak-bapak nu kajeule wajahna clear ieu antara mikiran hutang atau istri nyarekanan bae. Teu masalah. Makanya ibu kalau mau melihat kebahagiaan suami di hari ini, nilai tina rokok. Lamun rokok merekna Sampurna Mil turun saeutik, Jisamsu turun deui, super boga duit, hutang teu boga, pikiran aman. Ngan lamun merekna geus mulai ilegal, bonte. Naon di dia Kang? G-boy. Nu seuri nu ngisep eta Pak. Rokok murah Bu, anu lamun sakali diisep bengekna 2 minggu. Bolangsak eta salaki ibu. Alhamdulillah mendominasi acara di malam hari yang berbahagia ini juga ada ibu-ibu nublah pengker, aya Roneli, rombongan nenek-nenek lincah. Nublah dia Rojali, rombongan janda-janda liar. Parawan ge seueur, alhamdulillah, the power of mak-mak sen kanan belok ke kiri. Hidup ibu-ibu. Perempuan ini luar biasa Pak. Saking luar biasa na perempuan Kang, di hadapan Allah dan di hadapan syariat. Ketika seorang pemuda bertanya ke Kanjeng Nabi tentang kedudukan siapa yang harus lebih dulu dimuliakan, Kanjeng Nabi ngajawab, ibumu, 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 3 kali kedudukannya dibanding ayah. Betul.
Lamun ku urang ditingali Jakarta sampai hari ini masih ibu kota, belum jadi bapak kota. Ieu jempol muncak orang Indonesia, ibu jari encan jadi bapak jari. Kalau kita balik ke dalam Al-Quran, Allah mengkhususkan surat untuk perempuan. Ayat bu namina surat An-Nisa, surat khusus untuk perempuan. Nganta ayat dina Al-Quran surat untuk laki-laki. Tapi mohon maaf, 1000 maaf, kenapa dalam peristiwa perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ningali nu seueur dina neraka awewe daripada lalaki? Betul. Nalika Rasulullah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ningali dina neraka, tolong jawab ibu-ibu, jangan ada dusta di antara kita. Nu seueur dina neraka eta awewe apa lalaki? Awewe. An lamun pertanyaan dan dibalik, kalau kita jalan ke jalan-jalan raya nu loba edan di jalan eta, perempuan apa laki-laki? Laki-laki fakta mengatakan di rumah sakit jiwa lebih banyak yang menduduki. Kenapa laki-laki lebih lobo edan daripada perempuan? Karena laki-laki tidak pernah bercerita, kawan. Bukan beda, Pak. Dalam dunia psikologi dikatakan perempuan harus berbicara 20.000 kata dalam satu hari. Sungutna kudu nganyoh-nyoh. You know nganyoh-nyoh, yes? Yes, we metere. Maka lamun awewe ngocaprak baik kanu jadi salakina wajar, Pak, sedang ngejar target ngarana. Tapi kita laki-laki tidak dibuat oleh Allah untuk lebih banyak berbicara, melainkan lebih banyak aksi. Ngan wajar, perempuan memang seperti itu. Kadang satu kesalahan membuat dia lupa dengan 1000 kebaikan. Betul. Tenang, dibela heula bapak-bapak na kedeung ngabela ibu-ibu. Ma'asyiral muslimin wa jumratal mu'minin rahimahumullah. Di malam hari ini orang sadaya kumpul dalam satu tema yang sama, Pak. Temana Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Baitur Rahman. Mangawas eta sirahna ulang halangan. Sumur Gede, Cimalaya Kulon, Karawang, Cilamaya. Tuh kan awewe mah gitu, Pak. Bieu mah karak diomong laju we kabuktian Cilamaya. Alhamdulillah. Setiap tahun kita merayakan Isra Mi'raj. Betul. Tahun kamari acara aya, nu caramahna aya, mubaligna aya. Ibu-ibu ingat keneh naon anu dicaramahkeun tahun kamari? Nah iya barhobeh asal bubar poho kabeh. Kunaon nu ditanya ibu-ibu teh bapak-bapak? Sabab bapak-bapak mah jarang daek diajak pengajian. Ibu-ibu nu paling semangat. Senin ngaji make baju warna hijau, Selasa ngaji make baju warna biru, Rebo na ngaji make baju warna oranye, alabatan Persija menang injem can dibayar. Nu lieur mah salaki keneh eta teh. Asal datang ke pengajian, ibu-ibu mah niat kana pengajian teh mawa tas-tasna gede isina kosong. Barang balik ti pengajian aya isian Kang, aya opak ranginang tales berkat dirinya teh. Aya nu kitu di dia aya. Jujur dia. Ah ya Pak, di mana-mana. Mangane kadang-kadang jangankan oleh mubalik yang diundang dari luar, Pak. Ku kiai di lemburna sorangan geus diomongan berkali-kali, ibu maaf jangan suka ngomongin orang lain. Kenapa? Karena saat kita membicarakan orang lain, benar jadi gibah, salah jadi anger we ibu-ibu masalah balik pengajian panggil jeung babaturana Siti di mana maneh? Ondangan. Naon tadi di ondangan? Oh naon kami di gedahar make helm. Naon helm endog dipotong sabelah, Pak. Helm eta disebutna. Penasaran babaturana ondangan, begitu datang karena ondangan teh kabeh dijadi bahan omongan. Tenda nu hajatan diomongkeun. Lain cenah ieu tendana jiga tenda tahlilannya. Jigana teniat ieu teh. Salakina kabeh diomongkeun, kadahareun-dahareunana diomongkeun. Makana wajar perempuan lebih banyak kedudukannya di neraka sabab tidak pandai berterima kasih kepada suami. Betul. Maka mulai ngomong betul eta nu merasa tersakiti biasanya. Di setiap bulan Isra Mi'raj kita semua diundang bersama-sama. Rajab adalah bulan yang istimewa dalam kedudukan Islam. Kenapa Rajab menjadi istimewa?
karena kanjeng Nabi diberi hadiah oleh Allah diperjalankan di bulan Rajab ba'da amul huzni, tahun kesedihan. Karti tante ya ibu-ibu, kita serius aja dikit ya, tapi jangan terlalu serius karena yang muda pernah serius disakitin terus. Bobogohan 5 tahun pak dikawin ku batur henak kahulu angen. Ibu-ibu menyen status nyindiran salaki, pamuda mah beda mun keur galau nyen status, tak kusangka wajah semanis senja memberi luka sedalam samudera. Waduh, makanya untuk perawan tolong jangan tertipu dengan buayan laki-laki darat. Kadang-kadang lelaki mah ngomong sembarangan, aku mencintaimu setinggi gunung Tursina, laut pun akan ku seberangi. Laut diseberangi barang hujan ngiuhan, kan aneh gitu maka. Isra Mi'raj bulan Rajab, saur para ulama jeung kanjeng Nabi, Rajab ieu litathiril badan. Naon sababna Rajab disebut bulan penyucian tubuh? Karena kita sebentar lagi akan datang pada bulan Roah atau bulan Sya'ban. Sya'ban litathiril qalbi, tempat kita menyucikan hati. Kenapa menyucikan hati di bulan Sya'ban, di bulan Ruah? Sabab sakedap deui urang dongkap karena bulan Ramadan litathirir ruh. Jadi Rajab urang ngabersihkeun awak, Sya'ban urang ngabersihkeun hate. Naon sababna hate kudu dibersihan, Pak? Kieu punten, 1000 punten. Sababan urang mah lain manusia, bukan manusia yang sempurna. Hanya Nabi yang dimaksum dari perbuatan salah dan dosa, betul. Maka banyak kemungkinan di dalam hati kita terdapat banyak penyakit, ria, hikdu, namimah, unak-unak dan lain sebagainya. Eta kedah dibersihan. Nya naon make naon dibersihan anak? Apakah make backlin? Backlin cenah diinum, lamun backlin bisa ngajadikeun putih nu tadina acuk warna hideung, mungkin saja backlin bisa membersihkan hati yang kotor, diinum dilek-lek ku manehna paeh Kang. Maot teh nu atoh saha santri, pan santri mah ATM berjalan mun aya nu maot teh. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wah, gocap. Harga mayit di dieu beraha Kang? Di Tangerang mah gocap, ayeuna cepek cenah naik daun. Da saur Paluraga aya MBG cenah. Jadi itu mempengaruhi harga mayit, Bu. Jadi mun aya nu maot alhamdulillah kopi datang. Luar biasa ieu kopina gudai Kang tereh ka dieu ieu. Aduh, ngopi enak ieu jigana jeung rokona enak. Mana kopina? Kenapa dalam ceramah harus selalu ada kopi, Pak? Karena lebih baik secangkir kopi daripada sebuah janji. Manisnya kopi bisa kita menikmati, tapi manisnya janji melukai hati. Terus ya terus. Lebih ke mana tadi teh? Lanjut ya lanjut. Moal marah moal, moal pundung moal, moal balik, moal ngongkosan. Nah iyalah ma'asyiral muslimin, ritathiril jasad, waktu ngabersihkeun jasad di bulan Rajab. Kenapa jasad perlu dibersihkan? Punten, sabab saat kita menghadap Allah dalam keadaan yang suci, belum tentu kesucian itu bisa memberikan orang khusyuk dina salat. Leras. Kadang-kadang bajunya bersih, pakaiannya rapi, pecina boh luar biasa Pak. Begitu takbir pan Allahu Akbar nu diingat perkara dunia. Ibu-ibu uwi di pengajian jam 11:30 sampai rumah lupa belum sholat isya, ngambil wudu narapi, sejadah diamparkan, mukenah dipakai, hadiah dari suami ulang tahun 2010. Begitu niatna lempeng Pak, barang takbir Allahu Akbar, duit eng kemana tadinya 20, jangan nyeblak eta lumayan. Bapak-bapak kayak kadang-kadang gitu, maka maaf 1000 maaf. Di depan masjid saya berbicara, kasaha wae nu sok salat berjamaah di masjid, tolong pakai pakaian harus polos. Ya mah salat make baju aya gambar, bari jeung aya kata-kata di dinya. Sukro dan sukaku. Nu di belakangna salat Pak, Allahu Akbar, sukro. Bari nongkrong kedeung manteu salat sukro ngeunah jigana. Bukan hanya baju yang harus diperhatikan, sarung Pak yang kita pakai juga harus diperhatikan. Ya kadang-kadang sholat teh make sarung nu pamahalan.
kan karunya anu dipengkeran orang barang takbir Allahu Akbar ningali BHS mahal ye sarung kabeli moal ku aingnya Allahu Akbar wadi mor we bejana aya promo sami Allahu liman hamidah lebaran aya nama Atlas we Atlas ge enak kok Atlas yang kita ingat alayak dunia perkara dunia apa yang digoda oleh setan pertama kali bahkan dalam sholat hate Pak hate digoda, mata digoda, lisan digoda, irung geng lu digoda. Nu boga imah deket ke masjid ulah sok nyemur jengkol keur jelema salat. Nyemur asin segala digoreng eta Bu. Menang takbir teh Allahu Akbar ngambe. Wah, ngeunah ieu jiga ngaliwet beres salat. Itulah sebab ulama sepakat mun urang lapar asup kumandang azan dahar heula daripada salat. Sabab bisina keur salat mikiran daharaneun. Betul. Litatgiril badan bulan Rajab tempat kita membersihkan badan. Membersihkan nah gimana? Asup kana bulan Roah di bulan Sya'ban litathiril qalbi tempat kita membersihkan hati. Maka seueur amalan nu kedah dilaksanakeun saur Kanjeng Nabi dina bulan Rajab. Di antarana mun asup tanggal hiji di bulan Rajab aya orang sumur gede istiqomahna luar biasa salat tara katinggaleun puasa tara katinggaleun melaksanakan puasa di bulan Rajab hari pertama sampai hari ke-27 ulama berbeda pendapat aya nu ngomong pahalana sama dengan puasa 60 bulan aya nu ngomong pahalana sama dengan puasa 60 tahun dan cenah eta mah hadisna doib ngan tarik dina Azkar An-Nawawi hadis doib boleh digunakan selama batasannya fadilah amal lain ngomongkeun hukum dina syariat jadi amalkeun da cenah Rajab nang geus kaliwat ieu teh teruskeun we anu dipengker marek nganyoh pan kieu ngaji jeung ibu-ibu mah Pak nu gagares aya tuh katingali di dieu mah nu keur ngomongkeun batur ge aya ieu teh kabeh aya ngaji ibu-ibu mah kieu lain nyekel buku teh nyekel kipas teh nyieun status dipoto mu balikna cekrek euy ieu mah rada kasep heutik cenah aya nu kitu aya maka turun dari sini perawan halal foto denganku tapi nini haram naon atuh nini ngajakan foto mah Pak litathiril badan beresna urang litathiril qalbi membersihkan hati dari segala macam sifat syirik dengki takabur iya namimah dan lain sebagainya. Di dalam hati kita ada segala hal yang punya fungsi bersamaan dengan itu fungsinya mempengaruhi nilai kualitas kehidupan. Hati kita adalah tempat untuk menempatkan segala perkara maka kabeh ulah diteuneun dina hate nu kuduna aya dina hate malain perkara dunia sabab dunia nu kurang dikumpulkeun 20 tahun deui bakal jadi milik batur direbutkeun ku anak dan lain sebagainya jabatan harta dan lain sebagainya tidak perlu ketika meninggal antara ketulusan ulang jeung Gusti Allah hati pan makana cenah kami mah kamari teu puasa di tanggal hiji beres saur Kanjeng Nabi andai ulan puasa 1 hari di bulan Rajab di tanggal pertama ibu supaya aya nu kurang dibawa balik maka ganjarannya sama dengan puasa selama 3 tahun berturut-turut puasa di hari kedua di bulan Rajab ganjaranna 2 tahun berturut-turut dan puasa di 3 hari di bulan Rajab ganjaranana 1 tahun berturut-turut puasa pertama kedua katilu sama dengan 6 tahun pahala berturut-turut ibu-ibu aya nu puasa aya seueur kamari nu puasa aya mulanya ke bapak-bapak mah antep tenang pokoknya mah karena dilihat dari wajah lebih pintar bapak-bapak daripada ibu-ibu nggak percaya ibu ayo mulai kita tes kita sambung ayat ibu-ibu heula nya ayo kita kompak serempak hempak bismillahirrahmanirrahim sambung ayat alif lam mim ra lanjutkan bapak-bapak ayo Pak bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar ari eta nu pertama teh Quran lain ari nu kadua sami nya naon meuni riweuh atuh terus
Yang kedua, litathiril qalbi, membersihkan hati. Sebab segala fungsi kehidupan terdapat di dalam hati. Minimal orang rumah satu ahli ibadah, lain ahli tadaru, lain ahli qanaah, lain ahli wara' juhud dan lain sebagainya. Irup ulah jauh ti ulam. Imang geus mah lain ahli ibadah, ka ulama ngajauhan, ka kiai ngahewaan. Aya nu kitu aya. Oh, di lembur ieu mah aya ge di lembur itu ngan bejana orang di itu pindahan ti dieu. Maaf Pak, kadang-kadang kita salah menghormati Bu. Ari kiai urang ondang ngisi acara tablighul Islamiyah, Isra Mi'raj, Maulid Nabi dan lain sebagainya, diundang ku urang mubalik nu ti wetan, kaler, kidul, kulon datang ka lembur urang disambut nama ke petasan kadang-kadang 10 beak AK-47 shotgun AWM nuklir diturunkeun. Nyambut eta kiai ti luar, barang kiai di lemburna sorangan ngeluk diruyuk awis sendalna leungit sebelah. Wah tadi muliakeun, padahal yang mengajarkan kita nilai-nilai ibadah nyaho kana rukun salat, syarat sah, pembatalan dan lain sebagainya, kiai di luar apa kiai di lembur? Mun aya nu maot Pak, nu maot kira-kira nu urusan kiai ta lain. Wah ieu mah mun aya piduiteun bae kabatur, mun aya pimasalaheun datang ka kiai, wajar kiai awakna kararuru teh. Jangan ngelihat saya lah, saya mah guru badan, munga wajah boleh saingan. Iyalah ma'asyiral muslimin wa jumratal mukminin, kadang penghormatan kita salah Bu. Nu ngajarkeun urang dari kecil sampai hari ini hafal sifat-sifat Allah, bari lempang ge urang hafal wujud kidam baqa moha lil hawa qiyamuhu binafsihi wadanian kontrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran aliman ayan sami'an basiran eta nu ngajarkeun kiai di lembur urang, betul. Bahkan mun aya nu maot di lembur pengumuman di masjid, nu ngurusan kiai nu ngajikeun, nu ngabungkus, nu ngagotong. Tah eta kiai keneh ngagotong di dieu mah. Tah hayang teuing cicing di dieu Pak. Tang agotongan mayit we ngalpoe. Rajab litat iril kalbi, waktu urang rumasa, oh ternyata dina awak teh aya penyakit. Nalika urang syirik kana milik anu ku Gusti Allah dibere kabatur, penyakit pikeun urang harus dihancurkan. Dengan apa dihancurkan? Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Lain cenah abdi mah tekersa puasa di hari pertama, kedua dan ketiga, apalagi 27 hari, tak masalah Pak. Ngan aya amalan dina bulan Rajab. Andai istighfar ini kita baca, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjauhkan kita tina seuneu neraka. Hayang istighfar nah hayang. Ayo babarangan, mun istighfar ieu dibaca dina bulan Rajab, maka Allah ngajauhkeun urang tina seuneu neraka, bahkan moal neurak eta seuneu neraka narika katepaan ka awak urang. Istighfar ieu barang istighfar dina bulan Rajab. Rabbighfirli warhamni. Lanjutkeun salat eta mah ulang deui Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Sakitu Rabbighfirli warhamni wa tub alayya dibaca 70 kali berang, dibaca 70 kali sore, insyaallah Allah ngajauhkeun urang tina siksa neraka. Amin ya Allah ya rabbal. Baca Pak 70 kali mah 5 menit. Keur pamajikan nyarekanan ka urang baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya Rabbighfirli warhamni beres. Maca we nu penting mah tafaulan ka Kanjeng Nabi supaya orang jauh tina siksa neraka. Amin. Apa alasan kita sebagai manusia diperintahkan untuk berdoa? Hiji sababna bukti penghambaan diri orang aya dina doa.
Allah nu ngadauh ud'uni minta ka aing pastajib lakum maka ku aing bakal diijabah. Allah memberikan kita satu alasan untuk berdoa bahwa Allah akan mengijabah. Ngan nu salah lain urangna lain Allah na, tapi urang kadang-kadang ngadoa kurang keyakinan. Ari salat tara ngadoa sakali ayang mobil Pajero 5 ndek saha nu mere ka urang, betul Pak? Berdoa sesuai dengan keinginan ngan nalika menta ka Gusti Allah sesuatu yang nilainya besar. Ada doa yang akan diijabah di dunia, aya doa nu bakal diijabah ku Gusti Allah kelak di akhirat. Alhamdulillah nilai baikna Allah ka urang sadaya Pak. Naon sababna doa urang jarang diijabah? Bukan salah doanya, bukan salah Allahna, ngan urang kurang keyakinan. Sok tingali kolot urang zaman baheula mah Bu. Boga anak keur nyeri beuteung tara langsung dibawa ke dokter, dicanakeun pangpang cabe ditempelkeun dina awak, bari jeung ngomong pangpang cabe lumpat ke nyeri beuteungna ka gajah gede. Nu nyeri beuteung anakna du disalahkeun gajah gede tapi cager anakna. Aya keyakinan urang mah anak nyeri beuteung laju wae dibawa ke dokter, puskesmas dan lain sebagainya. Secara syariat boleh, tapi meyakinkan bahwa obat yang bisa menyembuhkan itu akidah yang cacat. Yakin nama Allah nu bakal nyembuhkeun ngan dina syariatna urang lempang ka dokter, lempang ka puskesmas dan lain sebagainya. Untuk apa? Mendapatkan kesembuhan. Bahkan maaf, dina salat isina sakabeh doa. Begitu kita mengucapkan alif lapat Allah sampai ro lapat akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila ilaih. Eta teh doa ngaranna doa iftitah. Begitu urang ruku Pak dina salat nu urang dibaca doa, iktidal nu urang dibaca doa, sujud sama kita berdoa pada Allah. Bahkan dalam salat nalika urang salam uluk salam ngangkat leungeun teh jang naon ngado. Maaf, kabeh doa henteu dina salat ngan isina salat eta doa. Kaharti ibu-ibu ente kieu we contoh nama kullu sukrain kacangun ulah seri heula Kang dengein dong. Setiap sukro di dalamnya pasti ada walaisa kullu kacangin sukroan ngan teu sakabehna kacang eta nempel dina martabak lain sukro tapi di jeron aya bubur lain sukro tapi aya awewe lain sukro tapi nah gitu. Pada inti nama dalam sholat isinya doa, tapi tidak semua doa terdapat dalam sholat. Minta ke Allah mata kudu make bahasa Arab, jang naon Allah nyieun bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Papua dan lain sebagainya. Karena Allah akan memahami semua bahas. Allah adil Pak. Mere bulan-bulan di mana hati harus diperbaiki agar tidak sombong. Sabab tingali dulur-dulur orang nu aya di Sumatera. Urang mah salat masih kene bisa ka masjid Jami Baitur Rahim. Salah deui bae eta. Ulah ngahalangan. Ngahalangan bae ieu teh. Henteu Kang hampura-hampura. Jangan dianggap bercanda, anggap aja serius. Masjid Jami Baitur Rahman. Tapi lihat Pak, saudara-saudara kita di Aceh, Tapanuli dan lain sebagainya. Hari ini tong boroning salat saking ku tebogana baju, bapak-bapakna make daster. Make gamis. Wae eta mah singlet di parakean Bu. Kenapa? Hiji merenya ke urang sadaya bahwa tiada yang berhak untuk mengaku memiliki, kabeh ge titipan hadza min fadli rabbi, titipan dari Allah. Tidak pantas kita sebagai seorang hamba mengaku memiliki. Betul. Kabeh ge nang Allah. Urang doakeun dulur-dulur nu aya di Sumatera, Aceh, Medan, Tapanuli dan lain sebagainya. Yang hari ini kita sama-sama tahu banjir bandang datang dari mana-mana. Nu datang teh lain cai ece ngan kayu nu dongkap teh. Di mana eta dongkapna kayu? Apakah jin anu nuarna? Lain. Manusia yang tidak memiliki empati. Maka mudah-mudahan lahir empati dari perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi yang malam hari ini sedang kita kisahkan. Amin. Urang doakeun mudah-mudahan nu kena musibah, nu bumina hancur dan lain sebagainya Allah ngaganti. Mudah-mudahan Allah angkat derajatna sing disehat wal afiatkeun sadayana dulur-dulur nu aya di ditu. Walaupun deng-dengen bukan saudara sedara, lain adik, lain kakak, lain pernah mamang, pernah bibi, pernah uwa,
tapi setidaknya orang-orang yang ada di wilayah sana hiji saudara seagama, pun kalau tidak seagama mereka adalah saudara setanah air bangsa Indonesia. Nu mana lamun tangan kiri nyeri, tangan kanan teu kudu dipenta, bakal nyagerkeun tangan kiri, betul. Tangan kanan gatal, tangan kiri tak harus diperintah untuk menggaruk tangan kanan, kabeh ge bakal ngagaruk ngan dina wayahna, ngan asal ulah salah gagarona. Itu kan secara sistematis kita ini hidup simbiosis mutualisme. Ngerti tante ya? Saling membutuhkan satu sama lain. Artina mun di hiji wilayah di Indonesia aya nu kena musibah, pamuda nangtung, open donasi, galang dana, bukti kecintaan, iyalah ti warga Karawang, kirim ke Sumatera. Ke lamun aya nanaon di wilayah urang, dulur nu itu bakal ngabantu ka urang. Ulah ieu mah pamuda rege poe nyekalan HP main slot. Aja di dia main slot. Orang doakan mudah-mudahan sok main slot singgara tobat, singgara menang hidayah. Lamun teu menang hidayah bari jeung teu tobat beres ngadenge ieu, urang doakeun paehna dibentar ku kakek Zeus. Atuh njek naon nu kitu hirup teh kan. Dua, litat iril qalbi. Maaf, balik kita dalam peristiwa Isra Mi'raj. Nalika Kanjeng Nabi melakukan perjalanan Isra Mi'raj, hari-hari sebelumnya adalah hari-hari yang membuat Rasulullah terluka, Pak. Kanjeng Nabi ge pernah nyeri hati, pernah. Sebelum Rasulullah di Isra Mi'rajkan, bahkan para ulama sependapat mengatakan tahun itu adalah Amul Huzni, tahun kesedihan. Kenapa tahun itu disebut tahun kesedihan? Iji istri Kanjeng Nabi nunamina Siti Khadijah yang sangat membantu perjuangan nilai-nilai Islam, mengorbankan hartanya, waktunya, tenaganya. Ini motivator bagi para perempuan. Wafat di tahun itu nyieun Kanjeng Nabi sedih anu pohara. Pulang Rasulullah saat menerima wahyu pertama, pulang teh dina kaayaan menggigil awakna mirisan, Bapak. Sare dina kasur, Siti Khadijah dongkap cek Kanjeng Nabi, zamaluni dongkap selimutan kula, diselimutan ku Siti Khadijah. Bahkan harta nak kabeh dikorbankan untuk nilai-nilai Islam. Bapak mun boga istri jiga kitu insyaallah bagja ngan jigana eueuh. Jauh cenah nyontohkeun ka Kanjeng Nabi mah, tong nyontohkeun ka Kanjeng Nabi. Ieu we lah istri Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman ustad, Pak. Umur belasan tahun, ketua DPC Muhammadiyah cabang Cilacap. Jenderal Sudirman di umur 21 masuk jalan ke 22 udah menjadi jenderal besar Indonesia. Tilu di antarana Soeharto, Ahmad Nasution jeung Jenderal Sudirman. Nalika perang Gerlian can betus di Surabaya, Jenderal Sudirman uwi ka bumina naros ka istrina, "Neng, ari di bumi aya naon? Teu aya naon, ari eta nu dileungeun naon? Gelang. Kadiekeun dijual jang perjuangan. Silahkan jual. Mun urang mah beda. Neuneuh duit di istri 500.000 isukna dipenta teh jol we eueuh cenah." Jadi apa yang suami punya adalah milik istri semuanya, tapi yang istri punya bukan milik suami sedikit pun. Makanya wajar, Pak. Bapak mun boga istri nu galak, goreng adatnya goreng beungeut. Sabar we sabar. Rumasa urang malain ahli ibadah, salat ge belang bentong, kadang salat urang acak-acakan. Wajar boga istri nu galak teh ulah ditinggalkeun, Pak. Istri goreng adat, goreng mas saking galakna eta istri jika nalamun di sumur aya kuntilanak dijeburkeun istrina nu kaluar teh kuntilanak. Ku galak-galakna eta istri wajar, Pak. Baheula di Hadrul Maut Yaman aya waliyyu min auliyaillah ngaranna Abdurrahman Bajal Haban. Iya Abdurrahman Bajal Haban diangkat jadi waliyyu min auliyaillah ku sababiah boga istri anu galak. Galakna luar biasa. Mun urang geus magalak, goreng adat, goreng beungeut. Kumaha lamun boga istri goreng banget, wajar. Perempuan itu butuh dimodalin. Cici ngeula sarminah keur dibela. Keur dibela ieu teh cici. Jadi lamun boga pamajikan anu goreng banget ulah ditinggalkeun, jangan tergoda dengan rumput tetangga karena rumput di rumah kita jauh lebih indah. Tinggal modalan, belikan skincare, belikan bedak, bere duitna, bawa ke pasar, ajak ulin belikan emas, betul ibu-ibu? Sekalian belikan semen teplok kabeungeutna. Maaf Bu, maaf.
Ibu lamun hayang diperhatikan kudu jadi suami tolong sadar diri. Ieu mah suami penghasilan 50.000 anu dipenta mobil Innova Ribbon cekek pehan kodaran talian tadi tiang masjid. Harus simbiosis mutualisme untuk menemukan dalam rumah tangga sifat-sifat yang sakinah mawaddah warahmah. Minimal rumah tangga nak kudu sesuai dengan aturan Islam. Nyebut ke suami dengan bahasa dengan penuh kasih sayang. Manggil suami AA minimal. Imam manggil suami teh sok ngaran. Karman ti mana maneh? Aing rek ngaji beusi sia yang dahar mah tuh kejo na aya dirinya. Teu boga kasopan. Manggil suami itu Beb kamu dari mana? Aku pulang ngoyos dari sawah. Ngenaheun namun panggilan teh penuh kasih sayang. Imam AA. Kenapa banyak anak-anak muda yang jadi broken home and broken heart? Kajian dengar tiga lah. Cicing di jalanan dan lain sebagainya, hilang kasih sayangnya karena di rumahnya dia tidak menemukan surga. Yang disebut baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Bagi dia yang rumah tangga keluarganya acak-acakan, baitin nari, rumahku adalah nerakaku. Ngagrokeun kanu jadi suami teh di depan anak 1000 teh, euy monyet didenge ku anak nak ma aing nyebut ka bapak aing monyet berarti aing anak. Bahaya eta teh. Timbulkan nilai-nilai kasih sayang. Anak itu aset, Pak. Aset yang paling berharga dari harta yang kita punya setelah jariyah, amaliyah, infak, zakat nu kurang dikaluarkeun. Maka hirup lamun hayang barokah mah minimal ngalakukeun 3 perkara. Hiji Z, 3 I, 2 I, 3 S. Digabungin jadi tanya mana belet-belet teuing ieu teh ibu-ibu. JIS. Tahu artinya you know? No. Z na zakat, I-na infak, S-na sodak. Ulah pahili Pak. Ari zakat jangan bersihkeun harta. Ari sodakoh pikeun nambah harta. Konteksnya beda. Kadang-kadang jelma pengusaha gede hartana asup nisab sodakoh we hayu zakat mah henteu akhirna hancur usahanya tidak berkah. Kenapa? Karena harta yang harus dizakati tidak dizakati. Kieu we contohna, urang boga balong aya laukan, laukna lauk emas Pak. Diparaban terus ngan tadi bersihan, kira-kira karacunan moal jaga. Nya kotor caina nya bakal karacunan. Zakat fungsinya untuk membersihkan kotoran nu aya dina kolam. Beres dibersihkeun ari teu diparaban mah moal ngagedean, moal jadi duit, sodakohkeun parab ngaranna. 2 hal yang berbeda nu kurang kudu dipahami insyaallah. 2. Nu nomor katilu peristiwa Isra Mi'raj kenapa disebut Amul Husni? Sabab paman Kanjeng Nabi meninggal ba'da perang Uhud setelah perang Badar. Perang Badar jumlah pasukan Islam 314. Dina riwayat 313. Perang Islam 313, musuhna 1000. Entah gentar Allah menurunkan ribuan malaikat untuk membantu peperangan itu. Badar dimenangkan ke umat Islam. Makanya angkat nu bagus 3 hiji 3. Kan bahaya nu sok mentogel mah bisa dipasang ka 0 na di ujung teh. Bagus cenah ieu 3 hiji 3 ngan tambahan cenah ujungna 7. Sugan we tembus aya di dieu sok mentogel aya. Awah di dieu mah insyaallah saroleh sadayana. Amin. Karena duduk di pengajian ini beda dengan duduk di dangdutan, Pak. Ih ngadengekeun ngaji kieu beuh hate geus ka mana. Pikiran teu tenang. Ibu-ibu geus hayang ngomongkeun batur we jeung babaturana. Bapak-bapak mikiran lain aing kumaha nya maeran Bang Emok isukan. Istri paket COD deui. Sebelanja dina Shopee, di TikTok, di Tokopedia kabeh di belanjaan ayeuna. Kakutang-kutang meuli di Tokopedia. Geus lieur nu jadi salakina kae kapikiran. Makana saur Kanjeng Nabi, salasu khisalin la yaf'aluha illa ahlul jannah. 3 perkara cirina ahli surga. Iji tolabul ilmi, jelma nu sok duduk di pengaji. Diuk di pengajian Pak. Sok sanajan di pengajian urang ngalamun mikiran kunaon cenah si itu kawin ti heula aing mah ditinggalkeun. Nu galau ngaji ieu mah galau mabok enggak keren. Go with to drug, tinggalkan narkoba, dekati janda muda. Nah iyalah para hadirin. 2, paman Kanjeng Nabi Hamzah maut di perang Uhud. Apakah Rasulullah tersedih? Sedih. Bahkan dina hiji riwayat
Aisyah dongkap ke kanjeng Nabi naros, ya Rasulullah, adakah hari saat dimana engkau merasakan pedih selain perang Uhud? Naon sababna Uhud jadi hari kesedihan Rasulullah? Karena Sayyidina Hamzah meninggal di sana dikhianati oleh salah seorang abid nu ngaranna Wasi, nombak kana dadana Hamzah, jantungna dicandak di imam. Nauzubillahi min zalik. Karena benci dengan perjuangan Islam, Rasulullah patah hancur dilema. Allah mere hadiah perjalanan ka Rasulullah melalui Isra Mi'raj kanjeng Nabi. Dongkap malaikat Jibril mawa Rasulullah pada inti kisah caritana dina Sahih Bukhari juz kalima halaman 52 dina dardir geus diringkes ku para alimul ulama. Jadi ieu mah ngaji kos ieu mengaji tahunan disebutna lain ngaji ngabodor, sabab ngaji mah unggal poe kuduna. Ibu teu wajib datang ka pangajian Isra Mi'raj jeung Maulid, nu wajib ge datang ka pangajian minggonan sareng para kiai di lembur. Kadenge teu ieu masuk alasan we asal boga emas karak datang ke pengajian, ngomong ke babaturan lain cenah ieu emas kurang diskon kamari 50%. Barang teboga we emas tara dongkap ke pengajian ngaji mah terus rek ngarti rek teu ngarti, nu penting nu ngaji centang tu salamat, nu salat centang tu salamat, komo nu teu komo nu teu sok ngaji jeung salat intina eta. Habib Abdullah Al-Haddad nu ngarang Ratib Al-Haddad ngomongkeun, engke di akhir zaman teu aya deui amalan nu bakal nyalamatkeun ka urang sadaya iwalti dua perkara. Iji aksarul istighfar, perbanyak maca istighfar. Sapoe orang maca istighfar. Istighfarna dina bulan Rajab tadi tabu. Dua, aksarus sholati ala nabi, perbanyak maca sholawat ka kanjeng Nabi. Pak dina kitab Irsyadul Ibad karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari muridna Ibn Hajar Al-Haytami nu ngarang oge I'anatul Talibin, intina we dilebetna kanjeng Nabi ngadawuh bahwa sing sajelma anu maca sholawat, sholawatna moal ditolak. Mun urang maca istighfar, aya janda muda di pinggireun maca istighfar ku hayang urang kaakuan ku manehna, hayang kadenge aya pamuda azan ku sababiah aya parawan misalna, hayang kadenge ku parawan, maka ditolak amalanna moal ditarima. Tapi lamun urang maca sholawat, hiji sholawat, dua sholawat, tilu sholawat nu kurang dibaca moal ditolak, sok sanajan niat urangna ria hayang kadenge kubat baca sholawat. Begitu dibaca salawat kurang mengharapkan syafaat Rasulullah, ngadoana ka Gusti Allah, moal ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Nikmat maca salawat. Pertemuan Rasulullah kanjeng Nabi setidakna dina perjalanan Isra Mi'raj duduk, berdiri, berdoa di beberapa tempat pikeun ngalaksanakeun ibadah. Di antarana Baitul Laham atau Baitul Lahmi, 10 km sataacan Palestina, tempat dilahirkeun Nabi Isa, tempat di mana Nabi cicing heula nalika kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Nu kadua Bukit Sina atau urang dieu mah nyebutna Gunung Tursina, tempat kanjeng Nabi Musa narima wahyuna dina film disebutna The Ten of Commandment, 10 perintah Tuhan. Makana ibu-ibu mun diajak ulin ku bapak-bapak ulah ka pasar bae, minimal bioskop dong. Ka pasar we jeung ka pasar. Ada film Pak namanya The Ten of Commandment, 10 perintah Tuhan. Itu peristiwa Nabi Musa diberi wahyu ku Gusti Allah di Gunung Tursina. Dari Baitul Lahmi, dari Gunung Tursina lempang di Rasulullah dongkap ka Masjidil Aqsa, ngimaman salat para nabi nu jumlahna 124.000 nabi, 313 rasul, nu mimpin salatna adalah kanjeng Nabi. Hikmah dari peristiwa salat berjamaah dengan Nabi itu adalah bahwa sakabeh ajaran nabi-nabi saencana adalah untuk mengesahkan, memperbaiki peristiwa syariat nu dibawa ku kanjeng Nabi urang baginda Nabi Muhammad. Finish totalitas Al-Quran yang terakhir, Jabur, Taurat, Injil. Taurat dicepeng ku Nabi Musa, Jabur dicepeng ku Nabi saha? Eta Daud, kemudian dari Taurat, Injil dicepeng ku Nabi Allah Isa alaihissalam, Al-Quranul Karim anu terakhir. Maka lamun di dieu aya jelema nu ngaku bisa ngomong jeung sireum, nu ngaku boga ajaran anyar, nu ngaku nabi palsu. Pan loba Pak di Indonesia nu ngaku jadi nabi palsu teh.
Dulu ketika Rasulullah ada diperangi oleh para sahabat ngaranna Musailamah al-Kadzab mengaku jadi nabi, nabi naya kene kabelah dieuna di urang di Indonesia loba nu ngaku jadi di Bogor tahun 2007 ieu ngaranna sejarah jas merah, jangan lupakan sejarah. 2007 di Bogor aya jelema nu ngaku jadi nabi ngaranna Ahmad Musadek, orang Bogor ngaku jadi nabi. Bayangkeun ari nabi dongkap sok mawa wahyu, berarti lamun aya nabi orang Bogor datang ke sumur gede lain mawa wahyu mawa tales Bogor. Menya nabi nyekel tales atuh Bu. Jampang Surade dulu pernah ada nabi palsu ngaranna Goreng Eyang Ended. Ended ngaku jadi nabi. Mun urang keur maca shalawat yang dibaca oleh tim hadroh beungeunah luar biasa nikmat kadenge ceulikna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lamun Ended jadi nabi, Allahumma sholli ala sayyidina Ended. Panteungeunah eta teh Pak. Di hari ini banyak orang yang ingin mengacak-ngacak syariat. Maaf Pak, AI turun lain dek ngabebener aturan Islam. Tapi ayeuna guru-guru orang tingali di Banten. Abuya Muhtadi Cidahu, Al-Maghfurlah, Abuya Uci Cilongok, Abuya kemudian Abuya Syar'i Ciomas. Ayeuna diedit make AI digunakeun ku jelema anu teu bertanggung jawab pikeun mengambil keuntungan. Urang tugasna hiji, jagaan guru-guru urang, jagaan para alimil ulama. Hari ini orang sudah berani memenjarakan guru. Hari baheula mah anak dingajikeun datang ka kiai rek digebugan rek dipodaran paribahasa ngomong kasar mah keun we antep jajang manehna keneh ngarti salat mah. Ari ayeuna pampan beda cerita. Lebak Banten tahun kemarin ada guru nu nyarekanan murid gara-gara ngarokok dilaporkeun ka polisi. Ayeuna mah kolot ayang boga anak nu soleh ngan ketika diajar kudu jadi guru teu narima dina ajaranana. Ari hayang eueuh aturan mah ulah disakolahkeun, ulah dipasantrenkeun di imah nyieun sakolahan sorangan. Bener tanda kira-kira. Habis Pak guru-guru kita tahun kemarin. Coba kita lihat di Garut setelah kita pembebasan ada kiai di sana nu ditewak, oknum ormas dipenjarakeun. Di Cianjur ge sami kos kitu kamari teh. Banyak orang-orang yang mengkriminalisasi guru-guru kita, ulama-ulama kita. Maka tugasnya kita sebagai masyarakat bersatu geus ulah nuturkeun paham-paham nu ararane nu aya dina sosial media. Nu puguh mah kiai-kiai di lembur, ustad guru urang sadaya nu sanatna jelas sampai ka Kanjeng Nabi, al isnadu minaddin, karena sanat bagian tina agama. Maka nilai ngaji mah urang teu bisa ngukur ku jelema anu make jubah doang Pak. Nu make jubah mah babari, orang keluar dari penjara pakai jubah, pakai sorban, pakai imamah sagede ban Vespa. Datang ke lembur urang dina acara Isra Mi'raj ku sababiah taya fotona disangka ajengan, dicium tanganna ku urang, horeng narapidana. Gampang untuk mengaku diri suci. Tapi yang jadi masalah bukan pengakuan kita, kita ingin diakui oleh Allah. Tingali Al-Isra ayat pertama. Sejarah peristiwa Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil. Wallahu a'lam bimuradi. Pertama kalimat anu ku Allah diturunkan subhanalladzi, maha suci Allah yang telah memperjalankan seorang hamba. Asra bi 'abdihi lailan, bi 'abdihi kalimatna hamba. Urang lamun ngomong hamba Allah, kita belum diakui tapi baginda Nabi telah diakui. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, yang telah memperjalankan seorang hamba. Berarti Rasulullah disebut hamba ku Gusti Allah. Pengakuan langsung dari Allah, diakui. Ari urang mengaku sorangan. Ari maneh agama naon? Islam. Hamba saha? Hamba Allah. Salat tara untuk puasa Ramadan kumaha? Bodin. Selot main, alhamdulillah kamari jackpot kula. Aju mabok unggal minggu, mabok alhamdulillah. Apa aja maboknya? Kawa-kawa, intisari dan lain sebagainya. 2 botol cukup, eta nikmat. Ya Allah ya Karim, ibu maaf kita mah mengakui bukan diakui. Ngan Kanjeng Nabi telah diakui oleh Allah sebagai hamba. Ari geus diakui hamba mah berarti versinya yang terbaik. Mun urang mah beda. Hamba saha? Hamba dunia, hamba jabatan, hamba popularitas, hamba kedudukan. Betul?
berbeda dengan Allah. Itu yang harus kita sadari. Maka balik tina ieu patempatan urang istiqomah babarengan minimal dina sapoe maca istighfar. Mana istighfarnya itu tadi nuku urang dibaca babarengan istighfar dina bulan Rajab nuku lama yakin ibu-ibu teu hafal bapak-bapak poho deui baru 20 menit yang lalu. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Eta 70 balik kurang diamalkeun supaya jang memernah awak kurang. Pan urang teh bapak punten urang boga anak urang hayang jadi anak soleh apa hayang anak nu salah. Ari balik ke urang hayang asup surga hayang asup neraka. Ya cager ngajawab nama. Hayang asup surga sanu embung jelema edan ge mau ditanya yang surga yang neraka jigana hayang ngarokok manehna mah. Urang hayang ka surga babayangan hayang salamat maka salamatkeun awak urang tina anak nu lahir ke alam dunia titipan dari Allah maka anak boga hakna masing-mas. Min hakil ukudul zen halaman 27 min hakil waladi alal walidi salah satu asya'a di antara hak nu jadi sepuh kanu jadi anakna aya 3 perkara. Iji ayyuh sina ismahu idza ulida. Lamun boga anak murang kalih nu lahir ke alam dunia pasihan nami anak anu bagus. Al ismu huwa doa sabab nami eta doa. Nalika batur ngagrokeun anak urang maka sarua jeung ngadoakeun Ahmad ka mana maneh? Fatih ka mana maneh? Bagus namina. Ieu mapan kadang-kadang mere ngaran anak sembarangan. Bapakna tara ngaji, emakna ge sami. Sarua dua-duana tara ngaji, anakna lahiran kembar pas cukuran buuk ditanya ku tetangga anu ieu ngaranna anu ieu mah ngaranna Muhammad Misjan. Bagus naon artina? Muhammad ieu tabarukan ka Kanjeng Nabi supaya anak urang hirupna barokah cek kiai di awalna kudu aya Muhammad. Mantap. Ari ieu Misjan naon artina? Tah Misjan ieu filosofina kamari rada mikir artina ieu Misjan lahir kemis bari hujan. Orang singkatan lah. Anu kadua ieu naon ieu Kemri, naon Kemri? Kemerdekaan Republik Indonesia. Disingkat ku manehna teh dinya teh pasihan nami anak anu bagus dimulai dari sana. Yang nomor kedua maaf yu'allimahul kitaba idza aqala. Kewajiban orang tua ngajarkeun ngadidik anak tentang ilmu agama lain kewajiban kiai. Kiai mah wajibna ngamalkeun ilmu nutos dicandak nutos dipelajari untuk meneruskan li'ilahi kalimatillah dakwahna Kanjeng Nabi. Maka nu ngagaduhan prinsip anak supaya jadi soleh adalah sepuhna al madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Ari ieu mah hayang boga anak nu soleh ari pagawean main TikTok jojogedan. Karena pemuda zaman sekarang kayaknya hampir tidak ada yang tidak punya aplikasi, Pak. Kabeh gaduh. Aya aplikasi namina TikTok. Teruskan ya teruskan. Ayo urang babadean Pak. Lamun nu dilebetna teu damang urang doakeun sing gera damang. Amina kurang kompak nu amin nanta kompak maka maotna moal didoakeun. Lamun di jerona tos maot urang doakeun sing husnul khotimah. Sesana ulah nyeuleuh kana mobil jeuleuh ka dieu jangan kasepna ieu lain mobil. Terus ya terus. Wa yu'allimahul kitaba idza aqala. Maka kewajiban orang tua mengajarkan anaknya tentang ilmu agama lain kewajiban kiai bapak. Maaf banyak orang tua yang zalim kepada anak teu sadar padahal zalim teu dijejekeun kana ilmu agama teu diajarkeun supaya ngarti kana salat dan lain sebagainya. Kezaliman seorang tua kepada anaknya nauzubillahi min. Maka uruk untuk para pemuda ayo mulai ti ayeuna ulah nungguan nu jadi sepuh teu aya. Nalika nu jadi sepuh urang tos teu aya Kang punten 1000 maaf. 3 bulan yang lalu pun sepuh abdi teu aya. Saya baru merasakan rasa sakit kehilangan setelah orang tua tiada. Bahwa pemuda anu hebat malaisal fata mayaqulu kana abi. Lain anu ngomongkeun ieu bapak aing tapi anu ngomongkeun ha anada inilah aku dengan segala keterbatasan dan kekurangan diriku. Maka lamun pemuda yang sukses hiji taat kanu jadi sepuh, anu nomor kedua taat ka Gusti Allah, gedekeun keyakinan ka Allah bahwa urang mah berjalan dalam hidup bergerak di atas roda putaran takdir Allah. Lihat Ibnu Athaillah Asyakandari dalam matan hikamnya, sawabiqul himam la tahrikul aswarul aqdar.
sebesar-besarnya keinginan kita, la tahrikul aswarul akdar, moal bisa nepis karena dinding roda putaran takdir Allah. Maka mudah-mudahan orang sadaya nu halaladir dina ieu patempatan khususna bisa istiqomah nepi ka maot. Salat urang dijaga, nu can munggah haji geura munggah haji ka Baitullah. Amin. Bu ibu mun orang dinasibkeun ku Allah tiasa umroh minimal saumur hidup sakali. Ngan umroh na niatan ibadah. Sabab ayeuna loba jalma umroh wani moto bahkan di depan Ka'bah. Popotoan di depan cekrek. Halo guys, aku lagi di depan Ka'bah nih. Tolong kabarin ke Siti ya, kapan Siti mau ke sini? Wani Pak, geus teu boga adab. Bukan untuk ibadah dan mengetahui sejarah Rasulullah, tapi untuk sensasi neangan validasi ti batur supaya batur nyangka ka urang teh mampu ahli ibadah sedangkan nu sejenah henteu. Nauzubillahi min. Kita akan melihat satu tempat Pak, Thaif ngaranna. Eta Thaif anu tempat baheula Kanjeng Nabi dakwah diusir, bahkan diturunkan ku Gusti Allah malakul jibal, malaikat penjaga dua untuk menghancurkan kota Thaif. Kanjeng Nabi embungeun dihancurkan lemburna karena nanti anak turunannya akan beriman kepada Allah. Hari ini kota Thaif menjadi salah satu destinasi wisata yang paling dicari oleh peminat dari manapun. Allah mampu ngajadikeun nu teu bisa jadi bisa. Maka urang dina kahirupan sok sanajan hirup seueur kakurangan ulah leutik hate ka Gusti Allah. Sabab Allah mampu ngajadikeun perkara anu mustahil jadi pasti. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu pan eta Allah nengadau. Janji Allah berbeda dengan janji manusia. Mun Allah tos ngajanji apapun yang dijanjikan Allah akan terjadi, tapi perlu waktu. Tapi kalau manusia yang berjanji datang ka imah urang minjem duit padahal mah boga ngan teu diinjeuman ku urang koret ngaranna. Apakah koret termasuk penyakit hati? Heeh Pak. Mana cirina koret? Opat. Di antara anak hiji mun jelema nginjem duit padahal manehna boga tara mere. Nu nomor kadua mun nongkrong mawa rokok ngan sabatang. Itu rojali, rokok jarang beli ngaranna. Oh, nu nomor katilu ari rokok batur diisep, ari rokok manehna embung. Teta kadang-kadang boga kadahareun tara dibikeun ka tetangga, dahareun nu manehna nepi ka busuk karak dipikeun, pelaan keneh dipikeun daripada dibikeun ka batur. Nauzubillah imin. Aya nu koret di dieu aya. Mun maot tong dikubur nu kitu mah Pak. Beuleum we beuleum. Nah ieu para hadirin sadaya, mudah-mudahan hikmah di balik peristiwa Isra Mi'raj ieu urang bisa ngajadikeun awak urang makin istiqomah dina ibadah. Khususna urang nu laloba hutang sing geura lunas hutangna. Ya doa hutang supaya kabayar ngan syaratna kudu dibaca babarengan. Mun teu babarengan doana moal diijabah. Siap babarengan siap? Allahumma. Ingat mun doa ieu ku urang dibaca hutang isuk lunas kabeh. Allahumma jual sawahna. Asal ulah sawah batur we bunuh dijual. Masyiral muslimin wa jumratal mu'minin rahimakumullah. Calikna urang dina ieu patempatan sadayana meunang ngatur Allah, maka ku urang dibalikeun ka Gusti Allah menta dina hate mudah-mudahan maot dina kaayaan iman tur Islam. Belum tentu orang yang rajin ibadah asup ke sorga. Mundina hatena timbul penyakit sombong karena iblis pernah masuk sorga diusir oleh Allah karena kesombongannya. Bahkan iblis pernah jadi dosen malaikat 1000 tahun kusabab dia sombong tadi salametkeun ku Gusti Allah. Tak urang mah manusia biasa khoto wa nisyan tempatnya salah dan harus saling mengingatkan. Mudah-mudahan kumpulna urang di dieu ngadongkapan mardotillah terus urang sadayana menang berkah ti Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabban. Memeh ditutup mangga kita baca pantun sama-sama. Buah kopo, buah kopi, buah gedang disepaan. Ulah poho ka Allah Rabbul Izzati supaya urang dirahmatan. Buah kopo, buah kopi, buah gedang disepaan. Ulah poho ka Kanjeng Nabi supaya urang disyafaatan. Buah kopo, buah kopi, buah gedang disepaan. Ibu-ibu tong poho ka salaki lumayan purah numpakan. Hadanallahu wa iyyakum azmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Al-Mukarram Ustadz Fajar Ali Atif Rizik. Semoga hal-hal baik yang beliau sampaikan
bisa kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari untuk menjadi pribadi yang lebih baik dan penuh dengan keberkahan. Hadirin yang berbahagia, acara demi acara sudah kita saksikan bersama. Tibalah kita di acara puncak untuk menambah keberkahan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Acara akan ditutup dengan pembacaan doa. Pada kesempatan kali ini doa akan dipimpin langsung oleh Kang Haji Solihin Al-Hafiz. Kepadanya dengan segala hormat kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karina wa Muhammad wa sallim ala kulli sahabat rasul ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqaf mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi Lidal wajhil kamal wali hati muslimin. Allahumma sholli tunjil min jamil ahwali wal afas wa taqdi lana bi jamil hajat wa tahhiruna bi jamis sayiat wa tarfa'una bi innaka ala darajat wa tubalikuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayat wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan thayyiban wa amalan maqbula wa shifaa'an min kulli da'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati min dzurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfir li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ij'alna fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala siratin nura. Allahumma salli maqasidana ya Allah. Allahumma salli maqasidana ya Allah. Allahumma salli maqasidana waqta wajna. Allahumma salli kul umuri wa afina min kulli bala awani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wakin azabannar wa adkhilnal jannata wa ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada Kang Haji Solihin Al-Hafiz yang telah membacakan doa untuk kita semua. Dan acara demi acara sudah kita lewati bersama. Tentunya semoga langkah kita menuju Masjid Jami Baitur Rahman ini menjadi wasilah diberkahkan kehidupan kita dan senantiasa Allah memberikan ridho kepada kita semuanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan mengakhiri acara ini
Saya selaku penata acara mohon pamit undur diri, mohon maaf apabila banyak kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.